Genep artis nasional tim Irfan Hakim tepika adi tegesna Raffi Ahmad Nyeta Nisha Ahmad kebijakan bakal marangan Bupati Bandung Dadang Supriyatna dina pemilihan Kepala Daerah Kabupaten Bandung periode 2024-2028. Dan rancang naik tapi Kabupaten Bandung teh bakal dipaju dina bulan November 2024 jaga. J ditemberken ku ketua DPC PKB Kabupaten Bandung ngaukiwari ngalungguh selaku Bubupati Bandung Dadang Suriatna di kantor DPC PKB Kabupaten Bandung di Jalan Siliwangi Kecamatan Balleenda Poe Kemis Basososore nalika ngaluuhan kegiatan PKB memanggia putra putra-putri terbaik Kabupaten Bandung piken jadi bakat calon Waia Bubupati Bandungta program PKB memanggil tema rupa mandati ketua umum PKB Muhamin Iskandar. Sankan Sisawai Anur Masa Pantes Pi Keun Marangan Dadang Suriaatna Toangng DS Anu Kiwari ngalunggu Salku Bupati Bandung Turta di Redelde Saku Bakka Calon Bupati Bandung, Pere 2024 Anu Bakal datang. Sangkan Sagan Cang nadatar Kendiri ka ke Kantor DPCPPKBKbupaten Bandung. Dina eta kagiatan TKng DS sebraken genyerang komunikasi Jeang 11 orang timang pirang kalangan bo artis politikus partai Boh non partai tapi kaum milenial Anu Ka Irut Margan Dirina di Nabilkada Kabupaten Bandung November Nu bakal datang ada artis anugegen pantainyaeta Irfan Hakim Nisya Ahmad on SOS Rayha Maryam Abdal Newsman Tepika Deni Cagur uh, saat ini baru perisaan non-formal memang ada enam artis ya yang sudah uh, ingin bergabung dianti garan ngaran artis nasional Anu Kawantar sejumlah ngaran politikus lokal Kabupaten Bandung kawas wakil Bupati Bandung Manten Anu OG Ketua DPD PKS Gun Gun Gunawan Ketua DPD Partai Golkar Sugianto Asep Isan di Partai Demokrat Jeng Yena Iskandar Maksum di PDIP Oge okay, kairt piken marangan kang d piken sarendnddeksagang nga wangon Kabupaten Bandung Skan lewi Hdeday. Yuanna Kunyawan Bandung TV.